pas keur tahun baruan, Raja Mutasim ngainstruksikeun ka askari. Askari teh ABRI, polisi. Hei ABRI, ada beberapa titik di negara kita yang sedang mengadakan hiburan. Satu titiknya belah sana, dua sana, tiga sana. Dengan demikian, kerahkan semua prajurit supaya aman, amankan di berbagai titik-titik hiburan. Silakan laksanakan. Siap dan berangkat. Panglima ngatur strategi ke anak buahna supaya sana sekian personil, sana sekian personil, sana sekian personil. Hati-hati caranya, tak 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 tak, tak diberi untuk mengamankan negara. Berangkat, berangkat. Panglima ngontrol. Dan panglima mah teu nyahoeun Medan atuh, teu nyahoeun panglima mah di mana Pasar Kemis teu nyahoeun, di mana Cikupa teu nyahoeun. Dia panglima mah di ditu bae, di luhur. Tah mah biasa bae bangsa Kurawa. Prajurit di handap, bos disebar supaya ulah huru-hara. Panglima ngontrol, begitu ngontrol nyenet teu nyaho di mana ieu nu sabenerna, ngan aya bae sket didinya teh, aya ta petunjuk jalan denah ka dieu, ka dieu. Oh iya iya, hiji nu belah dieu. Kulantaran rasa ragu, aya aki-aki di dinya teh ditanya, "Ki, di mana tempat hiburan, Ki? Tempat hiburan di mana ya, Ki? Ya kan tahun baruan, Ki." Tempat hiburan mata pengkolan, didinya aya imah aki belah hareupna, didinya aya ngeplak, eta tempat hiburan didinya. Ya, terima kasih, Ki, ya. Begitu sesuai jeung pituduh aki-aki, pengkolan aya imahnya na ka ditu bener aya nu ngeplak. Sial, kuburan ieu mah, cak panglima. Aing geus datang deui ka si aki ngalojokeun aing teh nyaho aing panglima meureunana. Datang deui ka dinya, "Ki, pelan, tempat hiburan di mana?" "Kan tadi geus dituduhkeun," cak anak. "Pengkolan di dieu imah, eta imah aki, aya jalan ke belah dituna nu ngeplak, eta tempat hiburan." "Tama kuburan, Ki." "Heuh, eta tempat hiburan masa kuburan?" Hihi, cak jana, etalah tempat hiburan nu paling indah. Nikmat lamun geus ka kuburan, sangkilang di luhur ge geus nikmat komo ka handap. Ah, ngaco si aki, banyak kuburan tempat hiburan. Sakali deui, Ki, kula ieu adalah panglima keur ngatur strategi-strategi untuk keamanan, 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 geus dibagi sekian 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 personil. Nah, kula ieu teu nyaho ieu jejak arahna ieu ke mana ieu tempat hiburan. Cabat, Ki, di daerah dia eta tempat hiburan. Ulah macam-macam, Ki, kayak ditampiling. Ih, kudu eta baplok baplok. Alhamdulillah, cak si aki. Eh, emang karak ditampiling. Alhamdulillah, cak panglima. Kuat amat nih jelema ya, kencak waris ya. Ki, tempat hiburan di mana? Eta di dia. Tampilin deh kencak jok ya. Alhamdulillah, ditalian si aki. Tapi di jero hati nama iya sih, jelema bener apa lain jeung ulama tak lain. Lamun kiai ieu atuh aing bahaya, cek aya pikiran mah kos kitu. Aya polisi ABRI ka kiai mah aya mah, sanajan galak ya tetep bae aya, sebab dianggapna kiai mah deket ka Allah, kecuali kiai Golkar. Kalian gue nyana diseret, dibawa ke istana. Tek. Laporan, Tuan Raja. Ya, eta sa aki-aki jaga hudang. Begitu hudang, oh, raja langsung nangkep. Wah, cak panglima aing ya bahaya ya. Cium tangan raja. Oh, kiai, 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 wah bener bae, cilaka aing, cilaka. Cek tuan raja, buka tuh bener. Ah, asana nasib aing mah ieu mah geus diturunkeun ka jero, dibuka. Uh, Dihormat ku tuan raja, didiukeunana di tempat tamu anu istimewa istimewa. Boh, tempat tamu naon kitu penggede penggede nyana di luar kieu. Nasib asana aing mah kumaha meureun. Aduh, tapi pan aing mah nu jelas mah dek laporan bae ke tuan raja. Dan ge mangga tuan raja nyaho henteu ieu? Henteu. Ieu Kiai Ibrahim bin Adham, kiai di negara urang teh. Ieu dek nanya naon anjeun ka dieu? Urusan Islam, urusan iman, urusan ihsan. Ieu kiaina kunaon kumaha dina? Coba ka dieu laporan kunaon matak dina. Nyana ngahinakeun abdi. Kunaon mangahinakeun anak abdi? Pan ditugaskeun ku raja titah ngatur strategi keamanan, ku abdi entos disebar personil, beberapa personil ke berbagai tempat-tempat hiburan supaya aman. Ayo kula kebenaran kontrol teh nyaho di daerah eta teh di mana tempat hiburan ngaranna ge. Pan abdi mah di luhur bae keur ngontrol, anak buah nanya kaki ieu tempat hiburan di mana, dituduhkeun ku nyana kuburan. Bener kiai nuduhkeun kuburan? Bener. Pan atuh kiai bisa nuduhkeun tempat hiburan ka kuburan, lain tempat hiburan masih. Eh, tuan raja jeung panglima ku bodoh-bodoh teh. Tuh kiai mah kos kitu tah. Raja tinggal raja di bodoh-bodoh. Atuh bongan nyana nanyakeun anak ka kula. Sedangkan kula mah pan umur teh geus kolot. Hiburan jelema geus kolot mah ieu adalah kuburan. Lamun aya jelema geus kolot masih luntah lentok ka tempat hiburan lain kuburan, kata lain jelema juring kos kitu mah. Kayak kayak stop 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 stop. Acak-acakan ya urusan dia cak. Ibrahim tidak ada Gus. Ayo nanya hiburan ka budak ngora. Kan teu nyaho kaler kidul, jelema anu kasarung, jelema katulimbang, tanyakeun. Lamun jelema nanya ka jelema nu teu katulimbang pasti nanyakeun tempat hiburan kuburan. Tah panglima ieu hiburanna geus kudu di kuburan. Raja hiburanna geus kudu di kuburan. Nyaho sia. Aduh, dan amankeun dan. Tapi asup ka jero hate tuan raja. Oh, jadi jelema kolot mah geus teu layak hiburan raramean. Hiburan nu kolot mah geus kudu ka kuburan. Hiburan geus macem-macem. Tah, jadi nasihat seorang ulama anu ikhlas, nasihat seorang waliullah anu ikhlas. Teu pamrih deuk ka saha deuk ka saha, sebab naon? Eueuh unsur hayang di alem, eueuh unsur hayang dibere, sekalipun raja raja keur kasarung jeung katulimbang mah luruskeun itina itina itina. Panglima perang kasarung tuduhkeun ieu teh. Ngan ieu mah caritana nuduhkeun jalan ka Allah. Masa sih kudu make hiburan-hiburan? Tahun baru lain ngadoa ka Gusti Allah hiburan. Ieu ngaranna jelema katulimbeng. Lamun di lembur urang tahun baru lain ngadoa ka Gusti Allah katulimbeng. Cenah eta mah Ki Haji, Ki Haji katulimbeng. Cenah eta mah pamarentah katulimbeng, bin katulimbeng, bin katulimbeng. 3 kali bin tah mah geus. Katulimbeng di Indonesia kuari tahun baruan lain ngadoa ka Gusti Allah, tahun kaharep mudah-mudahan dibere jembar, jembar segala rupana, jembar segala rupana urusan rezeki, kahirupan, sehat dan lain sebagainya, ditingkatkan ibadah. Lain ngadoa kos kitu hiburan. Nah, di Indonesia teh camat mun ngayakeun hiburan tahun baru, camat katulimbeng. Lurah mun ngayakeun hiburan, lurah katulimbeng bin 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 sabaraha bin eta? Katulimbeng. Lain cak kula, cak Ibrahim bin Adham dina dongeng supi na kos kitu. Ulah katulimbeng cenah hirup mah atuh, geus kolot mah tah hiburan teh ka kuburan. Cek Raja Mu'tasim teh ke maksudna ka kuburan teh hiburan kumaha? Hehe, dek geus kolot mah dek ka mana deui mun lain ka kuburan. Sedangkan di kuburan kapanggih jeung Allah, kapanggih jeung nikmat kubur. Di dunia mah urang kuari salat, di kuburan mah teu kudu salat. Di dunia mah urang kudu maca Quran, di jero kuburan mah teu kudu. Di dunia mah kuari kudu puasa, di jero mah geus teu kudu. Berarti kan urang teh terhibur di jero kuburan teh ku kaindahan-kaindahan kuburan. Tah, nu geus kolot tah kudu boga pikiran kos kitu, raja. Amankeun. Bahaya ieu mah. Ngamuk bahaya nu kos kitu. Cek Raja Mutasim, kiai geus lah ulah loba omong, ku imah dibere bingkisan bae nya, bawa ka imah geus ulah loba omong, hiburan mah hiburan. Atuh kami anu karolot di dieu geus teu kudu hiburan, mama mah di itu di imah bae geus. Naon ieu bingkisan naon? Hah? Gede apa leutik? Itu kan pun gede leutik ya. Leutik teu hayang aing. Teu kabeli mobil teh mah kos Fortuner. Tah eta kan bloon eta kiai kos kitu tah. Tapi Ibrahim bin Adham haram kura nganasehatan raja, nganasehatan panglima kudu nyokot hadiah haram. Besi nasehat kula diojol jeung nasehat jeung hadiah haram kula mah. Kuari ulah coba-coba nasehat kula diojol jeung hadiah kula. Titik kula mah dek balik bae. Lantaran kula ka dieu diseret, kula seret deui ka ditu. Ulah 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 raja ulah ulah aya tuh banyak seret deui. Sakumaha aslina bae kula mah geus pokona. Henteu ieu mah deuk dibawakeun kuda nu pangbagusna dianterkeun ka panglima, sadiakeun kuda teu hayang. Teu hayang lantaran ngahormat teh kuari teh lain ti awal. Sebab kuari mah geus nyaho bahwa ieu teh kudu dihormat. Ai kitu mah berarti rakyat teh rakyat nu teu dikanyahokeun ku raja mah tilok dihormat raja bloon. Wah, malik deui bae ka aing. Mun deuk kahormat deuk nu wau deuk nu wau ngaran-ngaran raja hormat tuh kos kitu mah. Ieu bagus kanyahoan karak dihormat, deuk kanyahoan teu dihormat. Atuh rakyat nu sejen meureun bahaya. Geus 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 cak raja. Geus cak raja. Tuh gara-gara sia si panglima. Apalah ya nasehat cek jana. Gas kula mah. Hadiah moal diojol nasihat kula jeung hadiah. Dek dipersilahkan make kendaraan bagus teu hayang ka ulama. Mun teu daek nyeret kula mah dek leumpang bae balik ka ditu. Henteu ulah ulah henteu kula mah dek balik. Wah kajeun teuing disadiakeun kendaraan bagus tetep lantaran awalna teu bagus ieu. Lamun awalna dihormat kemudian dipapageun balik lagi dipapageun oh masalah. Kula mah geus moal robah. Tapi awalna ieu kos kieu geus sayang kula mah. Ulah balik kula mah. Wassalam. Tinggal raja bae jeung panglima sia sia. Sia tuh kula mah penting ya. Di jalan kapanggih deui jeung wakil panglima. Stop. Berani-berani jelema cumplang-campling kieu ka istana. Istana mah teu meunang didatangan ku jelema cumplang-campling kieu. Kudu nu make bintang, minimal bintang 7, puyeng-puyeng sia. Nya nama cicing. Saya abdi abid hamba Allah. Hamba Allah aya ngaranan sa? Hamba Allah bae. Sakali deui awas. Awas sakali deui, awas. Hiji, dua, katilu teu ngajawab nu bener, nista maja utama. Sikap. Teu nyaho ye wakil panglima. Saya abdi hamba Allah talian deui. Talian diseret deui ka istana. Lapor. Ya, cek Tuhan Raja. Abdi mau sakitan. Saha ieu? Teu beres si jelema. Coba udangkeun, begitu datang, yo kiai deui bae. Cak panglima sia. Ka wakil kunaon diseret eta? Emang kunaon? Kakarak balik ti dieu, nang nyeret aing. Aduh aduh aduh, cek mana aja ke ke aya perihal naon deui, perihal naon deui. Nangtung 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 nangtung. Dio ke. Lapor coba coba lapor teh. Kunaon ieu mantak diseret? Abdi menghormati Tuan Raja jeung istana sebab ieu keluar ti istana teu layak jelema kos kieu pasti ieu jelema edan. Wah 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 wah. Ayo Tetep kula untuk mengangkat martabat raja jeung istana demi bangsa jeung negara. Wah, teu meunang sambarangan nu asup ka istana jelema cumplang-campling, tapi tetep ku kula ditanya saha nyana, ngomongna hamba Allah. Tanya kedua kali deui, saha? Hamba Allah. Cak kula hamba Allah ge boga ngaran. Lamun teu ngabejakeun ngaran, ku kula diseret dibawa ka istana, laporkeun ka tuan raja. Tetep cak nyana hamba Allah. Ieu kan merupakan penghinaan. Masa hamba Allah, hamba Allah bae. Kiai, cek tuan raja, kunaon atuh teu ngabejakeun ngaran, kok hamba Allah bae? Eueuh deui nu pangmulyana, cek Ibrahim bin Adam. Ieu adalah pengakuan hanya hamba Allah. Justru kula mun ditanya na lain ku macem panglima, mun ditanya na lain ku raja, mun ditanya na lain ku wakil panglima, kula ngaku kula ngaran Ibrahim bin Adam. Komo ditanya ku murid kula, komo ditanya ku rakyat mah, ditanya ku sasak, kula ngaku Ibrahim bin Adam. Nu matak teu ngaku kula nyana ngomong, "Tidak tahu kamu, saya ini wakil panglima." Sombong amat. Untuk menghilangkan kesombongan pasti cek kula, kula diseret deui ka istana. Tah, titip, cek Ibrahim bin Adam, raja ulah ngarasa jadi raja, panglima ulah ngarasa jadi panglima, kakarak jadi wakil RT. Ya wakilnya ada sombong jasa. "Kamu tidak tahu saya wakil panglima." Mana etika Islam? Apa kudu kitu? Rakyat teu diurusan ngaku panglima, rakyat teu diurusan ngaku wakil panglima, rakyat teu diurusan ngaku raja. Dek kerajaan saha jurig tuh jaga raja pan kieu deui wae. Ye blabe ieu mah ye. Lepaskan deui, cek wakil. Hampura, tuan raja, emang tadi geus di tes dieu tadi sanu nyeret panglima tuh sia kan silih salahkeun panglima jeung wakil. Eh, geus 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 geus, balik deh, balik balik. Ibrahim bin Adham tinggal raja, panglima jeung wakil. Urang kumaha ye? Geus kieu ye urang dinasehatan ban lain dinasehatan teh mah dicarekan ngaranna. Atuh terserah raja, cek panglima teh. Berarti urang di mata rakyat teu bagus, berarti urang di mata rakyat sombong, berarti urang di mata rakyat iya aduh takabur, ujub. Nah, iya kudu kumaha coba urang perhatikan negara urang, rakyat urang supaya kondusif deui. Yang capek ngadenge kondusif di koran, kondusif di TV, kondusif. Komo urang Golkar mohon negara kita alhamdulillah kondusif. Bau hitut aing mah ngadenge lagi kondusif. Insyaallah. Ayolah, gara-gara tahun baru seperti eta instruksi Raja Mutasib. Wahai panglima, wahai para penggawa, tidak terkecuali hentikan semua itu naon hiburan-hiburan, ganti dengan zikir, ganti dengan doa. Tidak terkecuali baik muslim maupun non muslim, sebab negara urang negara Islam. Hentikan hiburan, ganti doa bersama. Kakarak, oh, rakyat luar biasa menyambut instruksi raja. Ah, urang mah ulah jauh presiden heulana atuh bupati-bupati jangan milih ente pan nyaputnya mahal kan eta nebusna maka sabaraha duit. Coba atuh nasehatan bupati anyar si urang, coba kita doa bersama, hiburan hentikan. Tek tek ceuli anjing datang gadaikeun eh ceuli kula mah ulah atuh janang ente kan milih. Tah, nasehatan atuh, coba hentikan hiburan. Oh, sekupna luhur teuing bupati mah, camat bae coba nasehatan. Oh, cak camat kan di negara kita mah demokrasi, silakan semau maunya aja. Wah, berarti camat teu boga rel yang kos kieu, babu kabak ku rel nu kos kieu. Coba nasehatan lurahna. Oh, lurah deui keur kancolah. Mana atuh untuk mengadu supaya agama lempang ka lurah kos kitu, ka camat kos kitu, ka bupati kos kitu, mesti ka mana atuh ya agama supaya lempang? Nah, gitulah cerita di tahun baru Ibrahim bin Adham katangkap ku Raja Mutasim. Akhirnya raja mah luluh lantaran nu nganasehatanana asli embung dibere hadiah. asli embung dianterkeun dipuja-puja. Istimewa lamun kos kitu dakwah teh. Mun teu diojol jeung pamere, teu diojol jeung hadiah, rapi dakwah teh. Nah ieu lah keur carita itina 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 lain eueuh pan sobat urang nu nuduhkeun kana bener, tapi geuninganan teu darekeun kana bener. Oh, urang nasehatna ojol. Lamun nu ngundangna nu sugih nu bebereana gede, gede buleudna. Lamun aya nu ngundang ka daerah mana ieu? Daerah anu. Mah moal aing mah ka dinya mah keur ieu ge. Beh, 200.000 nanaonan. Beak tekor atuh aing. Tak moal narima deui. Dakwah naon teh teh kos kitu teh. Nah, ieu lah di nagara urang teh bokbrok teh geus ti mimiti pedagang, pemerintah nomor hiji, pedagang, petani bokbrok, ka kiai-kiai na bokbrok kabeh. Tapi urang masih aya kesempatan. Ja Allah mah Maha Gopur narima soteh kapan kanu loba dosa. Urang sadar bahwa di diri urang loba salah, loba dosa, pemerintah sadar ku dosana, pedagang sadar ku dosana, petani sadar ku dosana, karyawan sadar ku dosana, kiai santri sadar ku dosana. Mantak naon urang mulai lembaran baru di tahun baru, urang mulai lembaran baru dimimitian ku doa ka Gusti Allah supaya hirup urang di tahun ieu leuwih bagus tibatan tahun nu kamari. Mantak naon nami-nami endek moal sia. وله أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا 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 cek babaturan ieu ka dieu ieu, tapi pala yujibuhum teu daek nyubadanan. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad, inna hudallahi huwal huda, sanyana pituduh Allah yakni agama Islam eta lah pituduh anu bener. Wa madahu dhalalun, salian Islam mah sasar. Di zaman Kangjeng Nabi urang kuari Kangjeng Nabi Muhammad ieu adalah huda nu asli mah huwal huda adalah agama Islam. Kristen dolal, Yahudi dolal, Protestan dolal, Katolik dolal, Konghucu dolal, selain daripada Islam. Islam mah huwal huda, iyalah Islam. Selain Islam dolal, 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 sasar, salah, salah, salah. Urang mah alhamdulillahirabbil alamin wa umirna linuslima lirabbil alamin, jeung diparentah urang kabehan supaya urang nurut pasrah ka Allah sebagai pangeran alam kabeh. Bisa wa urun wa umirna diparentah urang sadaya ay aslimu sing narurut maraneh kabeh, salaladar maraneh kabeh pasrah li rabbil alamin. Nomor kahiji, nomor kadua wa naqimu supaya akur di modif linuslima ay aslimu kahiji, nomor kadua bi anaqimus shalah supaya aranjeun ngalaksanakeun salat, wattaqu jeung kudu sararieun aranjeun kabeh ka Gusti Allah, wa huwa allazi ilaihi tuhsyarun. Gusti Allah teh nu bakal ngumpulkeun ka urang kabehan, urang kabehan ke bakal digiring ka mahsyar tempat kumpul, dihijikeun maksudna lil hisab rek dihisab. Dirang bakal ditanya umur sabaraha urang, dipake naon eta umur salila di dunia, urang boga harta dikamanakeun eta harta urang salila di dunia, nyokotna ngalana ngahasilkeun menang ti mana, digunakeun ka mana. Nu boga ilmu bakal dihisab ilmuna, sia dibere ilmu digunakeun ka mana eta ilmuna, dipake nuduhkeun ka aing apa dipake di dunia, ieulah nu bakal dihisab. Kabelah ditunang ke mata urang diperbandingkeun, ciri urang diperbandingkeun antara bener jeung salahna, sungut urang, irung urang, kabeh awak urang. Nah, ieu bakal dihisab engke. Iyalah wa ilaihi wa huwa allazi ilaihi tuhsyarun. bakal digiringkeun, dihijikeun, dikumpulkeun ke jaga di mahsyar. Urang bakal neuleuh timbangan mizan ngaranna, belah ditu bakal neuleuh jembatan siratal mustaqim, seuneu ngagedur-gedur, belah ditu neraka kaya surga. Nu bisa nyebrang di jembatan siratal mustaqim berarti lulus ka surga, nu teu bisa nyebrang ieu bakal sing jarungkel ka neraka setelah dihisab. Masya Allah, mudah-mudahan urang kabehan nu hadir di dieu, khususna umum mama dulur-dulur urang muslimin wal muslimat, bapak urang, aki urang, keturunan urang, anak-anak urang jeung tetangga urang, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, ditenden dina tempat anu mulia ku Gusti Allah, yakni ditempatkeun dina rahmat Allah Subhanahu wa taala, di kuburanana lega jeung caang, di akhiratna dihidikeun di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alladzi khalaqas samawati, wallahu a'lam.